Anjing ampun dari geus kolot. Disireumeun ataku ih. Nanaon ieu teh nya? Kabina-bina teuing. Sireumeun teh. Para ruguh di imah ya. Ulin ka mana? Ulin teh si Juhro kitu sugan aya. Ah, urang ulin ke si Juhro mending oge. Juhro, keur naon euy? Eh, Honod, ya beneran ka dieu eh. Kumaha euy? Cager. Eh, sedihkan puguhan aing. Ih, nyeri suku sing sireumeun ih. Bong geus kolot meureun sugan apal ubarna euy kunaon euy. Ah, eta mah geus sidik positif eta mah eh. Naon nya? Eta mah asam urat masalah deui di dieu mah pasti eta mah asam urat. Heueuh jiga mah. Boga ubarna sugan eh. Ah ya. Kudu ku eta eta mah meureun becakan geura. Ku suuk geura becakan. Heeh. Tar. Apaan suuk mah kacang-kacangan sih kan kena iya beunang kena suku nu kitu mah. Alah, eta mah salah ngagunakeunana da suukna tuh. Nah, ada kumahakeun Honod. Suukna kudu sastrek. Candak kue kabanar diaciskeun. Nah, acisna pasikeun ka dokter.